Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca kamari teh. Pacorok jodoh. Rengsek tapi ngagantungnya. Alhamdulillah gening di Korehan teh masih aya terasa namung jejerna teh janten benten eta kanca. Pahili rabi deh niku rupi-rupinya pacorok jodoh pahili rabi mah eta nya. Nanging sok sanaos kitu urang kereueuh we kanca nya. Masih keneh nyambung. Sobah kanca-kanca. Madep. Ulah hilap. Sepertos biasa kopi lalawuh nak ulah hilap. Nah kanca. Nyangakin. Pahili rabi. Yasana Superman. Mari teh kanca parantos dugika. Waktu Pak Junaedi nyokot sirip, rek ngalalauk. Hendi milu nuturkeun ka balong, kasempetan hade. Pok bae kuma uki ditanyakeun ka Yuyu. Ah, duwi ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kentenan wae uha. Aduh ningan mah. Yuyu nembalan anak bari alangah elenge. Diidinan. Ya kan tenan we. Ih. Naku maha jananya asih teh. Mana hipu-hipu teing. Ngapur nu jadi anak. Nya oge ayah kesebut nak. Jeng dulur. Dulur nurut. Mauki ujug-ujug ngebreken. Katu panujuan anak. Kayang disebatkan. Sami we sarang deungeun-deungeun nya wa. Yuyu bari ngarenyu imut ditahan. Nya kitu. Yuyuna deui atuh. Nah make daek. Ada sarang pisalakian atuh wa. Awan temen. Sapua mina teu kersa mah. Kumaha? Mauki nepi kajiga nurek ngajlok. Bakating ku kaget. Nya kitu deui nyi dede. Ngaranjugna teh lain memeusan. Mohon sareng pisalakian Yuyu. Yuyu ayeuna mah ngegelenyu bener-bener. Nu bener. Ih, laras ua. Mangga we parioskeun ka jenisna. Pilih pajarkeun Yuyu akon-akon mah. Asa geus resmi dipenta ka Bapak Yuyu. Langkung-langkung teu resmi ya mah ua. Yuyu jiga nu ngaheureuyan. Ah, mentana. Kang Hendi ku anjeun. Ku Den Hendi. Nalain ku Ramana. Kieu wa. Maksud Kang Hendi teh. Ngawitanana mah mung bari nyeleser saurna teh. Upami Yuyu masih keneh kosong. Hartosna cacan aya ti sisi ti gigir. Anjeuna nyalira nu bade nyuhunkeun ka apa teh. Yuyu kapaksa kudu ngabohong. Ngareh teu ka papanjangan. Kitu. Nyapikeun uha mah leuwih atoh we nu aya. Akhirna mah uki jadi sareh oge. Teh oge panghintannya ngarasa bingah. Yuyu ngareret ka Nyi Dede. Ih, nyepuguh atuh Yu. Tah, engke mah. Urang teh bakal babarengan ngumara di Bandung.
Mung pancak kaki jantan pabeulitnya teh. Pabeulit kumaha? Pabeulit atuh. Mangga we geus emut. Yuyu ka teteh teh lanceuk. Sedengkeun Kang Hendy ka Kang Dadan teh ka pirayi. Cing. Bari kumaha? Nya we nya. Ah, tapi teu naon. Nyebutna urang ngarkeun we. Ih, dasar barudak. Perkara kitu bae. Dia dure nyohomkeun. Matak naon Dadan ka Hendy nyebut ayi ge. Da kasalaki adi ieu. Mau ki nemrong. Ah, janten. Kang Hendy kadadeh teh. Kedah nyebat tetehnya. Nya kitu. Kang Hendy kadadan teh atuh. Kedah nyebatna akang deh. Margi Kang Dadan teh kapan salaki dede. Nyi dede maduan. Eh, nyanya. Ah, baliwat. Ah, kumadi nyawe ah. Mau ki jadi ngarasa bingung oge. Jung bae, manehna cengkat ngoloyong ka dapur rek olah-olah. Cekung sila. Torojol Pa Junaedi jeung Hendy daratang. Ngajaringjing bibit hiji sewang. Gancang kuduaan di baroro. Sok lilis sinamilu kama uki. Leos, Nyi Dedeh jeung Yuyu ka sumur rek ngarecah lauk. Hendy nuturkeun bari mawa talenan jeung peso. Sabat nutiluan keur ukay-ukay keneh di sumur. Kletis we. Mauki ngadongengkeun tina perkara Yuyu jeung Hendy. Gurat badagna mah. Saperti nu tadi kungsi dicaritakeun ku Yuyu teh abe taya gesehna. Ah, syukur we atuh hari kitu mah. Pa Junaedi oge milu atoh. Lauk geus beres direcahna, sok bae dipasrahkeun ka Mauki. Nu tiluan mah ring we ka jararo langsung ka tepas. Geus dariuk. Pok bae Yuyu nanyakeun kapanasaran ka Hendy. Waktu tadi teh ya, saentasna dahar di restoran. Ditanya gitu teh. Teh sebeleke paralak bae ku Hendy didongengkeun sacara welena. Timimiti pisan, malah tibeh dituna. Nya eta timimiti Dadan direremokeun ka Mariati. Tug nepi kamanehna pakait pikir jeung Mariati. Tapi akhirna mah putus. Lantaran Mariati dipaksa diremokeun jeung Sukirman. Dulur misana. Ari jalmana nyaeta nu tadi duaan di restoran tea. Tinggis kawin atawa tacan. Atos Kang Hendy. Nembe pisan saminggu lah. Saminggu nutus kalangkung. Nyi Dedeh nerangkeun. Nu lalungsur cenah sedan beureum teh apanten Kang Hen. Yuyu nanyakeun. Mun eta. Teh eta tah margina mah. Nu mawi Kang Hendy tadi teh ngarurusuh oge. Paur ah. Bilih kajantanan ribut. Tos benten parangina. Tadi oge. Puncerengna teh sapertos nu bade ngokos. Har. Manehna nu ngarebut, manehna nu napsan. Asa teu pararuguh. Bade oge engkang, nu kedah napsu mah. Yuyu ngagiler ka Hendy. Ih, nyamal ngambek Kang Hendy mah. Nya atoh we nu aya. Naha? Nya upami Yati teh anu ngarebut. Kang Hendy tangtos na oge ngengingkeun Yuyu. Leres kitu. Hendy ditungtungan ku ngahehe. Janten Yuyu teh mung kabagian sredanana atunya. Yuyu didituna mah ngocok. Nyesami we Kang Hendy oge nya deh nya. Urang sanding sanes. Hendy haget naker malikeun. Peh kayaknya. Yuyu dicik sorangan. Ari ka semesteh rek neungeul. Leungeuna geus diulangkeun. Rada er meureun. Tamiang melit kabitis. Tapi rikat naker
lengan nurek nenggel teh ku Hendi ditewak, seret ditarik. Sedangkan lengan Hendi nu sabalah deui rekat naker ngarangkul kana punuk Yuyu. Dibere gerakan kitu teh. Yuyu geus teu bisa hojah deui. Mehna ukur bisa ngabelengeh imut. Kiteup bibir panona ngalingkup lalaunan. Nah, itu bet ngabibita. Mangkani kang radan teu acan sumping ieu teh. Nyedeh ngegerok lirih. Bari ngegentak malah ngejat ke tengah imah. Nukari ditepas teh ukur duaan. Teuing kumaha kajadianana. Lantaran panto nuka tengah imah kabur ditutupkeun ku nyedeh. Atuh upama seug ditempo ti luar oge, moal tembong. Eukeur mah dariukna lain palebah janela, turug-turug sakurilingna teh kaca. Mun nempo ti luar katepas teh nuka tembong kalah kalangkang sorangan. Tapi upama ti tepas kaluar, ebreh sabeul geunjeurna. Nganu tetela, nu ditepas teh terus jempling. Sedengkeun ari nyiredeh kalah terus bae ka dapur. Rek ngabantuan Mak Uki nuker olah-olah. Kanca dangu sadayana. Nganjangna Hendi jeung Yuyu di sinang palae teh ngan ukur meunang dua poe. Katilu poe mah baralik lantaran poe isukna Yuyu kudu geus digawe deui. Nepi ka genteng nyimpang heula ka paasik bakuna mah pikeun ngawuhkeun Yuyu ka Imas. Sakalian diterangkeun Imas teh pipa majikanan Udin. Didinya telila, biur init deui. Datangna ka imah, tacan berang-berang teuing. Jadi loba waktu keneh, pikeun reureuh. Sanggeus ngobrolkeun heula nu aya di sinang palai. Yuyu mah tulus we ngageblus ka kamarna. Ari goledag, ari guher we, dugker teh sanyana. Hendi mah ngoprek heula motorna. Bakuna mah dipariksa, bubuhan tos dipake lumaku jauh. Pang-pang nama, bisi aya baut-baut nula logor. Beres eta, kakara manehna asup ka kamar. Teu beda we ti Yuyu, ari goledag, ari reup bae sare. Ku kitu teh mah, lain deui lungsena. Sajajalan jadi penadah angin. Mangkaning, lain lalakon deket-deket. Petingna kawas nu mangpang meungpeung. Hendi jeung Yuyu tembong kala luar deui ngajug-jug ka sumber sari. Filmna geus ganti ku film India. Ajan Hendi tersepeun. Tapi Yuyu kana film India teh kameumeutna. Ngajug-jug ngajak lalajo. Sebut gitu torojol Udin meuli we kelas hiji ngobrol heula sakeudeung geus kitu supaya arasup. Film India mah film ceurik meh rata-rata. Jalana carita film teh ngagambarkeun kesedihan. Harita ge kitu pisan. Nyaritakeun kahirupan antara si miskin jeung si kaya. Hiji jajaka anak hartawan, mika hayang mojang desa nu taya kaboga. Kolot-kolotna si jajaka teu ngarujukan. Lantaran beda harkat darajat teh. Nepi ka kolot-kolotna nya mojang teh diontrog. Ku indung bapana si jajaka. Bari dicarekan beak bersih. Dicaceleh disebutkeun jalma teu nalipak maneh. Akibat tina eta kajadian. Nyimojang kabur kalunta-lunta. Bari ngarandapan rupa-rupa kasangsaraan.
Si Jaka terus nyusul sakaparan-paran sarua deui pada-pada ngarandapan pait beuheurna kahirupan. Najan ari akhirna mah happy ending oge. Nitenan prak-prakanana para pelaku pikeun Hendi mah teu mata kata aji. Tapi nitenan jalana carita lain deui matak narik atina. Beunang disebutkeun geus hasil ngagaris kana ati sanubarina. Baku nama kasang serem ku kasatian si Jajaka. Ngabelaan cinta nepi kawani ngorbankeun kahirupan mewahna. Dibelaan sangsara kadungsang-dungsang. Ngalakonan jadi tukang beca sagala. Atuh Nyimojang nya kitu keneh. Sajoroning lunta sakaparan paranteh nepi kangarandapan kasangsaraan jeung katugenahan anu pohara. Ngalakonan jadi tukang jajalu. Malah meh-mehan leungit kahormatanana. Lantaran aya nurek maksa mirusa. Lantukna manehna urusan jeung pihak polisi lantaran disangka bangsat. Dah ieu teh pikeun Hendi mah teu matak ngadatangkeun reaksi nulih jauh. Tapi tumerapna ka Yuyu beda deui. Manehna nepi ka ngabarbaikeun si Panon sagala. Atuh nu sajena kangaranan pada-pada awewe mah nya kitu we teu beda. Ting aling sreuk nyeung ceurikan gambar. Komo awewe nu diukna hareupeun Yuyu nginghakna teh tarik naker. Daek teu daek jadi mawa pangaruh oge ka Yuyu. Nginghakna beuki angot. Gudadag. Manehna nyarandekeun sirahna kana tak-tak Hendi. Ku Hendi ukur direret. Bari garayam we leungeunna meulit kana cangkeng Yuyu. Ngan alusna teh tuluy diselang ku tarian nu disaluyukeun jeung jalana carita. Bari diditu di dieu dibungbuan ku bobodoran. Nu ting ahringhak teh teu katutuluyan. Malah akhirna mah kapan dina tamat nalakon teh ditutup ku kabagjaan. Si Jajaka laksana ngajodo ka Nyimojang. Lantaran inung bapana jadi babalik pikir. Nulalajo ngerasa puas. Dina baralikna teh mawa kenangan endah. Hatena kahibur bener. Wah Yuyu ge kitunya. Yuyu ngagerendeng bari ngetayep gigireun Hendi. Kitu kumaha Yu? Oh, sapertos dina film. Ih, saewe atuh. Kapan akhirna mah laksana geuning? Hendi ngareret ka gigir bari nyarengeh. Oh. Namung pan kungsi dicecleh heula saseepan. Upami ningang ka Yuyu mah. Hanteu jiga na mah. Is moal deui ka kitu atuh Yuyu mah. Sing percantan we ka Kang Hendi. Ibu Kang Hendi mah ujug-ujug doheun we geura. Ah. Yuyu ngagadeud. Ih, laras Yu. Atuh dinarasna ge kitu. Ya urang mah urang lunta we sasarengan. Hendi nyaritana dari anaker. Mangga aya nu urang uih we. Hendi nyarita deui, gucrak Honda diselah. Celak Yuyu tukangeun drengdeng ngulon melesat ke puseur kota. Kanca dangu sadayana caturkeun isukna. Hendi geus ngadrengdeng deui balik ka Bandung. Teu poho ngajajapkeun heula Yuyu ka rumah sakit. Dina rek pisahna, beak-beak Hendi ngabeberah heula nurek ditinggalkeun. Lantaran katempona teh Yuyu kalah ka Alum Nguyung. Sing percaya cenah. Sadatangna ka Bandung oge, manehna rek terus waca balaka kanu jadi kolot. Diidinan syukur, teu diidinan bakal maksa. Cindekna mah Yuyu teh tetep kudu kapiboga ku manehanana. Najan kumaha oge nu kudu disorangna. Geus bebeakan kitu mah. Kakara Yuyu marahmai. Atuh dina ngadrengdengna deui Hendi init. Hatena lain deui reugreugna. Teu sumareang teuing. Bari hate mah yakin. Dina hal ieu teh manehna moal pinanggih jeung kasulitan. Teu mencog tina janjina. Sadatangna ka imah, pokwe Hendi mopoyankeun ka Bu Edah.
Yen sanya nama manehna teh mentas di Garut, lain di Jakarta. Baripok saterusna kumanehna dicaritakeun. Geus pakait pikir jeung Yuyu anakna Pakarta teh ya. Geus paheut pas ini janji. Geus asak pasang subaya. Rek ngahiji hirup bebarengan make jalan disahkeun ka Balai Nyungcung. Ngadangu pok-pokan hendik kitu bari katempona sakit dulariana. Sajongjongan mah Bu Edah ngahuleng. Kumaha Bu? Sapuknya panginten ibu ge. Ah, sakitu mah. Nya cekap we Yuyu teh terpelajar. Hendi aya sari-sari nu ngadesek. Nya terpelajar nama. Atuh wanda katutrupana. Sakitu mah. Nya kurang kumaha. Ngan red Bu Edah ngadadak nyarios nangarandeg. Emang kumaha Bu? Hendi geus mimiti deg-degan, sok sieun teu kasaluyuan. Ngan kieu ya Hendi. Ibu teh hayang we minantuan kan sababan. Hartina kepada-pada anak pangusaha. Sami wae atuh Bu. Pokona mah asa sami pada mika cinta. Turunan jalmi sae atuh kalakuan jenisna oge sae. Terpelajar sareng Kak Rong tiasa ngurus rumah tangga. Hendi maduan. Nari Hendi. Didi oge. Nusar wajah nu ditataan ku Hendi mah loba. Malah buat aya nu leuwih ti Yuyu. Cen eta soal cinta. Na mojang-mojang di Bandung ieu. Moal aya nu bisa dipisih cinta kitu ku Hendi. Pasti aya atuh nu bisa dipika cinta ku Hendi. Tangtuna oge loba. Kitu tahen. Ibu Edah dina nempasna teh jelas teu sapukeun. Namung Hendi sarang Yuyu teh parantos paheut, Bu. Nya bisa jadi. Nya bisa jadi. Tapi kapan apa jeung ibu mah teu acan. Ku kituna bisa bae dibatalkeun. Cacakan geus paheut janji ge. Jenisna pada jenisna sarta kolotna pada kolotna. Seperti hidup jeung Mariati geuning bisa bae dibolaykeun. Kumaha deui ieu atuh? Apa jeung ibu mah can nyaho-nyaho. Nu mata geus bae ni tong diteruskeun. Anggur mah neangan deui we di dieu di Bandung. Putrana pangusaha-pangusaha ge rayap. Ibu Edah keukeuh teu nyaluyuan. Mal biasa Bu, itu diwidian Mas Awiyos. Hendi bade maksa we. Hendi ngebrehkeun tegada, nugeus moal bisa dirobah deui. Ai, bet merogol gini Hendi mah. Ya kapaksa we Bu. Ari kitu mah atuh kudu badami heula jeung apa. Mun mangga we ku ibu badan tenkeun. Kitu oge, upami leres ibunya ah ka Hendi. Kanca dangu, harita teh can mangsana bubaran kantor. Jadi Pakusnadi mah masih keneh aya di tempat gawena. Ya kitu deui dadan. Numatak sama menapisan Hendi ngebrehkeun eusi hatena teh. Memang haja meunang ngijir datang nak ka imah kudu mangsa keur suwung. Ku kitu teh mah moal bebas. Kanu jadi bapak teu pati wani. Atuh upama keur aya dadan geus tangtu mata kagok. Di lain-lain oge, kapan Yuyu teh adi misan nyi dedeh. Ayeuna sanggeus meunang kaputusan tinu jadi indung kitu. Jeung bae Hendi cengkat ngageblus ka kamarna. Maksudna engke di mana Pakusna disumping. Maneh narek api-api sare, moal gancang-gancang mangihan. Tekung sila ti harita gerung, Toyota asup ka pakarangan. Pakusnadi nembe mulih. Runyung di dadan dina Vespa, ada rengdeng lalawunan. Kusareret oge kabireungeuh. Honda bogana Hendi
ngejugrug deket teras. Sup, pakusna di kalebet. Kunjung-kunjung teh, nyamperken Ibu Edah langsung meriksakan Henny. Jumohon, oh panginten. Benar cenah di Jakarta. Tuang ngelawe ayo nama, apa nak? Gara kayak orang dongengkan. Asa meraroda yang naker, Henny teh. Naku makit tuh ibu nak. Pakus nadi kaget. Sanggup abdi oge. Tuang ngelawe apa nak? Kayak di lebet kamar di dongengkan anak-anak. Supado serineh. Bu Edah keke supaya Pak Kusnadi tuang heula. Nah aya naon cenah? Saurna ngagerendeng. Sup ka kamar, bade cucul-cucul. Rengheap deui ka luar, langsung kana meja makan. Sabut kitu, kurunyung dadan ngarongheap ti tepas. Kang Henny tos sumping geuning wae. Pokna ka Bu Edah. Geus. Anu teu keur sare tuh. Capeun meureun. Pekan itu gerdar we. Rengse tuang Pak Kusnadi mah teu talangke deui. Mageblus ka kamar. Ngaraos panasaran ku cariosanana istrina tadi. Cing Pok, dongengkeun ibuna. Henny teh model naonana? Kelahanan. Bener mana nate di Jakarta? Salar senama. Di Garut mana nate? Di Garut? Di Garut isa. Jeung tas naon cenah make los-los ka Garut segala. Pananya Pak Kusnadi meni murudul. Eta. Nu mah dikasebatkeun model oge apana? Geura mah ngadangukeun. Dek-dek bae, naon-naon nu diebrehkeun ku Henny tadi teh. Dicarioskeun deui ku Ibu Edah. Kitu-kitu geuning tujuan Henny teh. Ngabeulenyengna ka Garut teh lantaran kapincut ku Yuyu, anakna Mang Karta. Terus deui diimplik-implikan. Tadi teh kungsi ku anjeunna di pondah. Jelasna mah teu disaluyuan. Tapi kabuktianana Henny teh kalah murugul. Basana ge. Dina hal ieu mah manehna moal bisa dihalang-halang. Saupama tetep teu diidinan, manehna rek maksa. Kapaksa cenah. Dina perkara ieu mah manehna kudu bedang kanu jadi kolot. Tah, kitu apana? Cing, kumaha dupi pamendak apana? Saterusna Bu Edah naroskeun, kumaha pamadegan Pak Kusnadi? Ditaros kitu teh. Pak Kusnadi teu enggal-enggal ngawaler. Anjeuna kalah katerus we ngahuleng salila-lila. Mimitina mah teu beda we ti Ibu Edah. Pak Kusnadi oge teu ngarujukan. Kitu pisan kapalai anjeuna oge. Henny teh kudu meunangkeun kapada-pada anak pangusaha. Malah harita oge Henny nukung si dijogrogkeun. Dipapatahan diwaweleh. Nepi kadiseuk-seukan sagala. Tapi nya eta, Henny tetep neugdreug. Malah aya basana, moal boga pamajikan cenah, upama teu ka Yuyu. Memang, dina soal ieu mah bener-bener ngebrehkeun pamolah bedang wangkelang kanu jadi kolot. Ku kitu teh mah, manehna teh ngabogaan rasa tanggung jawab nu kacida gedena. Upama teh mah, nepi katengah hiji rekumaha pinasi benana engke geus bisa dipaparah ti ayeuna keneh wirang nu karandapan ku Mang Karta saimah-imah bari mamalana geus tangtu bakal mebet melit ka dirina pribadi katut kolot-kolotna kaciwit kulit ka bawa daging ku kituna kapaksa we Pak Kusnadi eleh deet akhirna nyaluyuan oge sanajan bari kapaksa tapi bari diimplik-implikan kudu buru-buru cenah bisi pinanggih deui jeung gogoda rancana nu satuluyna dek we baradami nangtukeun nu baris nanya anana pasukarma deui bae nu kapeto kudu makalangan
jadi pamanggul pupuh bebenteng negara. Minangka wakil Pakusnadi. Geus karuhan kitu mah, lain deui Hendi giakna. Cacakan upama teras di kagedean. Piraku, we, teu ajrag-ajragan. Atuh dua poe ti harita, Pak Sukarma geus jogrog aya di Bandung. Di telegram ku Pak Kusnadi. Pagetana Pak Sukarma biur we ka Garut. Dina Toyota nu disupiran ku Dadan. Rek nanyaan Yuyu. Teu dicatur kumaha paduk dekanana mah. Puguh ge ngaguluyur taya barebedanana. Ku kitu teh mah. Mangkarta katut bi Acih. Teu beda we tinu ditonyok congcot. Teh sebeleke. Pananyaan Pak Sukarma teh gasik ditampi, gancang ditarima, carek paribasana. Leuwih-leuwih pikeun Yuyu. Nu memangna waktu-waktu ieu teh dihenteun teh ge keur meujeuhna ngarandapan ka sumpeg hate anu pohara. Ku kituna ngadadak plong bae. Jalan tincakeun teh caang padang narawangan. Ngabulungbung taya hahalang naon-naon. Kanca dangu sadayana. Rengse ti Garut. Pak Sukarma teka Bandung deui biur bae ka Tasik ka Dua Dadan. Memang geus paheut. Laporanana mah engke we ku Dadan. Di mana balik ka Bandung? Nu dimaksud teh. Ujag ajig teuing. Sareungkeun Dadan mah harita teh terus bae ka Sinang Palay. Eukeur mah geus waktuna beak pananggalan. Datang ka imah disampakeun ku galecokna nu jadi pamajikan ngadongengkeun Hendi. Dumeh datangna ka Sinang Palay babarengan jeung Yuyu. Dadan ukur semet ngagelenyu. Kayungyun kunu hariweus-weus ngabejaan bulu tuur. Tos resmi ana mah deh. Dadan masih keneh ngagelenyu. Resmi kumaha ringkang? Muntos ditarosan ku Kang Hendi. Yuyu engkang. Nyiredeh semu-semu ngejenghok. Mohon. Malah apa nuangkat naoge? Kapan kamari ieu teh? Apa sumping ka Bandung? Di telegram ku Angkus. Ae-ae kutan. Ira ditarosan nanti engkang. Duh, mugi-mugi besing janten. Nyiredeh ngebrehkeun ka bungahna. Sami we Kang Dadan oge. Mugi-mugi ulah aya halangan harungan naon-naon. Dadan bari ngagoledag reup peupeureuman hayam. Nyedeh teu nyarita deui, kojengkang bae ka dapur, rek neruskeun hanca pagaweanana keur kaprak-keprek di hawu. Ngan meunang tilu poe, Dadan ayana di Sinang Palay teh. Ka opat poena, biur deui we Indit, rek balik deui ka Bandung. Nyimpang heula ka Pak Sukarma lantaran rek mihape surat geur Pak Kusnadi. Hasilna nanyaan tea. Memeh nepi ka Garut. Nyimpang heula ka Genteng, ka Pak Asik. Kabeneran pisan keur ngarumpul. Malah Paromli jeung Maucah oge keur araya di dinya. Keur ngayakeun babadamian. Ngangkeutkeun piwaktuna walimahan Udin ka Imas. Geus cinek dina pananggalan bregna teh. Ninggang dina tanggal 20 Rayagung. Jadi ngan ukur tinggal 2 minggu kurang leuwih. Kalaresan pisan Aden, ayeuna sumping. Boron embe teh bade diseratan ka Bandung.
Pak Asik bari ngareret ka Imas nu harita milungariung aneprok deket Ma Ino. Nah ya naon kitu bah? Bari ngawartosan perkawis Imas teh upami teu aya cegahing Gusti nu Maha Suci mah. Ciosna teh dina ping 20 saci rayagung. Ai kutan. Duh. Ngiring piduana we bah. Dadan nyarengeh bari ngareret ka Imas. Ah, itu aden. Atuh dina waktosna omat ulah duit ka tesumping. Sakantenan sareng Den Henry nya. Sanes bade nanaon abah teh. Mung hoyong katungkulan we ku aden duaan. Tangtos bah, tangtos. Abdi bade meryogikeun ka dieu. Ya bawa sareng pun bojo. Oh, rangkung utami aden. Diajeng-ajeng pisan ku abah sareng ku emak. Kancadang. Lantaran masih keneh jauh lalampahan, nganjang nadadan di Pak Asik teh teu sakumalilana. Bieur we indit ngajug-jug ka Kota Garut. Nyimpang heula ka Mangkarta. Telila geus ngadius deui langsung muruk ka Bandung. Kakara ge ngarong heap, Heni geus norojol mapageun ka pakarangan. Pananyana mani murudul, matak susah ngajawabna. Ku kitu teh mah, hayang geura nyaho bule hideungna. Beres Kang Hen, jangan khawatir. Dadan nyarengeh bus ka imah bareng jeung Heni. Langsung ka patengahan nyamperkeun Pak Kusnadi nu harita geus manco paduduaan jeung Bu Edah. Kumadan. Pak Kusnadi naroskeun. Najan kapastian mah geus aya. Moal nepi ka teu ditampa. Tapi keukeuh we ngarasa penasaran. Berkah wa lungsur langsar. Dadan bari musiwal ngaluarkeun amplop surat. Song diasongkeun ka Pak Kusnadi. Berewek amplopna ku Pak Kusnadi dibuka. Eusina diilo sakoteap oge tamat. Tah, geus kieu mah urang buru-buru we resmikeun. Pak Kusnadi bari ngareret ka Heni. Suratna dipasihkeun ka Ibu Edah. Ya kan tenan be apana? Langkung enggal, langkung sae. Da bakalan lami-lami teh. Teu ku hanteu sok aya we gogonanan segening. Bu Edah beri terus ngilo surat. Sareng nadi Kang Hen, aya uleman ti Pak Asik. Dadan nyarita ka Heni. Ti Pak Asik, ngawinkeun Imas. Heni curinghak, oge copna teh, ujug-ujug ka dinya we. Sumuhun, engke dina ping 20 rayagung. Saurna teh, omat dadan sareng Kang Heni, kedah kadaritu. Sepuguh we atuh. Urang pisukanana we dan supaya salse. Heni haget naker. Ku kitu teh mah kasempetan hade bari neang ceungceuman. Pak Asik mana dan? Pak Kusnadi naroskeun. Nu di Garut wa nu basa ti payun putrana bade katubruk ku abdi. Oh nya. Ayeuna teh dikawinkeun nya. Sumuhun wa. Engke dina kaping 20 rayagung. Oh, hanya pogo we. Kudu nungkulan atuh. Mangganing di Garut pisan nya hen. Pak Kusnadi ngareret ka Heni bari ngarenyu satengah ngagonjak. Geus katoong. Mana Heni sakitu haripeutna teh. Puguh aya deui maksud nu sejen. Di genteng da bumina teh. Heni bari terus tungkul. Rei, beungeutna ngadadak bareureum katodel mamarasna. Nya. Tapi kapan bawahan keneh Garut lain. Pak Kusnadi ngarenyu deui. Sumuhun. Heni nembalan lalaunan. Geus kitu mah jung bae manehna nangtung. Rinat kadadan satengah numere isarah.
Kleset manehna ka hareup. Nu saterusna turun kaburuan. Ngoloyong ka handapeun tangkal kembang kertas. Tegung silila. Kurunyung dada nuturkeun. Gek diuk dina bangku panisan. Gigireun Hendi. Aduh kanca. Cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.